wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, para sahabat, kalau beliau berkumpul dengan Rasul sepulang ke rumah mereka masing-masing, itu selalu ditanya oleh istri-istrinya, hari ini Bapak mendapatkan ilmu apa dari Rasul? Jadi itu bedanya, Pak. Ketika Ali bin Abi Thalib pulang ke rumah, lalu kemudian Siti Fatimah, beliau membukakan pintu. Dan yang pertama kali ditanya oleh Siti Fatimah pada saat bertemu dengan Ali, Siti Fatimah kemudian menyampaikan, wahai suamiku, barusan bertemukah dengan Rasulullah? Kemudian kata Ali, betul, kami barusan berbincang-bincang dengan Rasul sebagai mertuaku katanya, dan sebagai guruku. Lalu kemudian Siti Fatimah bertanya, lalu apa yang disampaikan, ilmu apa yang didapatkan hari ini untukku? Nah, jadi begitu, Pak. Jadi istri Nabi mah, bu, istri para sahabat mah, lamun para sahabat mulih, kalau dia pulang ke rumah, yang ditanya oleh istrinya itu, hari ini kau dapat apa dari Nabi yang akan disampaikan kepadaku? Tata. Bedana saeutik jeung urang teh eta. Ya. Jadi urang mah bu lamun caroge uih teh joli tanya mawa naon. Ya, bedana eta. Jadi anu mawa naon di urang mah lain mawa ilmu. Tetapi Pak nyanak roti bakar teh gitu kan. Ya. Karena apa? Karena Nabi beliau selalu memberikan sebuah instrumen kehidupan. Setiap kumpulan manusia, kalau dia tidak ada ilmu pada hari itu, maka kumpulan itu disebut dengan kumpulan yang mubazir. Kayaknya sekali deh ibunya, lamun ibu bapak ruang riung tapi balik tina ngariung tete aya ilmu, tete mubatir. Begitu. Makanya ketika kita berkumpul dengan siapapun, maka kita harus minimal ada satu ilmu yang dibawa. Eta ge lamun hideng pamajikanana nanya. Ya, urang teh patos kuih pangaosannya jeung Ustad saha wae. Begitu pulang ke rumah, sugan pamajikan nanya, "Pak, poe ieu kenging ilmu naon?" Henteu, hare-hare we. Jadi itu serba salah sebetulnya nya. Dina nanya lain nanya ilmu, di mana orang rek siap ngajawab teu nanya pamajikanana. Jadilah terjadi apa? Sesuatu itu sehingga tidak selalu bermanfaat, sedangkan Rasul menyampaikan khairun nas mayan paulinnas. Manusia yang terbaik itu adalah yang selalu memberikan sebuah kemanfaatan. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, kita berkumpul di tempat ini. Kita bersilaturahmi di tempat ilmi, maka nanti pulang dari sini minimal ada ilmu, walaupun sebetulnya ilmunya tidak maksimal, tapi minimal aya bawaan. Engke lamun bapak, iya ge lamun borjona naros gitunya ya, mun bojona naros, tapi lamun tos ngagoler kumaha? Tong digugahkeun, Pak. Kalau istri kita sudah tidur, jangan dibangunkan, biarkan dia tidur. Tapi kalau bapak begitu pulang ke rumah dan istri langsung bertanya, Pak, hari neme aya ilmu naon ti Ustad Ucu? Tah kudu siap nanya kena, kudu siap ngajawabna. Cing lamun hayang siap ngajawab kudu kumaha? Konsentrasi. Begitu ditanya ku bojona, Pak, ari bieu kumaha aya ilmu naon nembe ngariung jeung Ustad Ucu teh? Duh sama bieu mah nyerep kana samleh. Ya. Oh berarti Ustadz mulai innal hamda, ibu jeung bapak mulai bismika Allahumma ya. Nah begitu, beda seetik lah.
Lalu bagaimana dengan ibu? Ibu juga sama. Nanti ketika nanti pulang ke rumah, lalu nanti suami membuka pintu, kena sekali ewangnya, ya. Kajabi lamun ayeuna bapak jeung ibu hadir dua nana, kan eta mah moal ceritanya, paling engke di jero debat menurutnya. Kalau ternyata ada salah pemahaman. Begitu ibu pulang nanti kemudian suami datang ataupun membuka pintu lalu ditanya, "Mah, dupi nembe kengeng naon di masjid?" Nah, ibu harus siap menjawab. Karena apa? Karena Rasul menyampaikan satu kumpulan manusia agar tidak mubadir harus ada minimal secerah ilmu walaupun itu sedikit. Nah, seperti itu gambarannya. Begitu ditanya oleh Siti Fatimah, ini Ali bin Abi Thalib, beliau menjawab dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Kemudian kata Ali bin Abi Thalib, barusan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan ada 4 ciri wanita yang mulia di surga. Nah, begitu. Tetapi ternyata yang satu dirahasiakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kemudian Siti Fatimah bertanya lagi, ya Ali, yang 4 ciri wanita ataupun wanita yang termulia itu seperti apa? Derek-dek aliten rangkeun hiji-hiji Pak nepikeun katilunya ieu. Da Ali mah meureun bunya ngaosna ge wah molotot we ka nabi teh. Naon margina? Karena setiap kata nabi itu kalau dia itu tidak terserap, itu takutnya Siti Fatimah bertanya. Lalu dia tidak siap. Akhirnya Siti Fatimah atau Ali menerangkan, tasna istri nu mulia teh di surga hiji ieu cirina 2 3, lalu yang satu lagi kata Ali dirahasiakan. Nanti katanya setelah pertemuan yang selanjutnya akan diterangkan ciri yang keempat. Begitu Ibu, ini salah satu wacana bagaimana agar ilmu itu simbiosis saling melengkapi begitu. Tada sim kuring mah bade moal rangkeun eta nya. Punya moal rangkeun 4 ciri manusia termulia atau wanita termulia di surga moal. Ieu menyontohan hadis nu tadi Siti Fatimah naros ku Ali di waler. Bayahna Bapak mulih ti dieu bunya ieu bisi aya nu nanya di jalan atanapi di bumi kudu siap. Matak tong kerep teuing ngiceup. Nya. Da moal alami moal ngaosna ge. Sabab biasana lamun pengajian lami eta teh sok ical. Matak mengalami insyaallah ya. Yang penting pulang dari sini ada dan saya pun ada. Saya pun ada. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas keajaiban rahasia 3 sholat sunat. Walaupun sebetulnya sudah diamalkan oleh Bapak dan Ibu. Saya yakin apa yang saya terangkan tadi atau yang akan saya terangkan itu sudah diamalkan oleh kita. Tetapi ini sebagai apa Pak? Ngecas namina punya. Lamun aya materi diulang-ulang teu kudu bosen teu naon. Nya, da Al-Qur'an ge Pak diulang-ulang eta teh Bu, tinggal bismillah sabaraha kali ku Allah diulang-ulang dina Quran. Kurang lebih ada 113 kali diulang-ulang oleh Allah. Kalimat Allah diulang di Quran ada 4000 kali Pak. Kalau ibu bapak baca Quran itu kalau kita menemukan kalimat Allah itu 4000 kali diulang-ulang. Jadi ketika terjadi repetisi pengulangan tidak perlu bosan. Saya seringkali nanya begini, unga sholat dibaca naon wajib? Unga sholat dibaca wajib naon? Al-Fatihah. Bari etet tos 20 tahun urang maca Al-Fatihah da teu bosan-bosannya apanya? Diulang-ulang seperti itu. Malahan surat anu sabada Al-Fatihah ge urang mah eta we anger gitu kan nya. Nya ge ayat 112 surat deui anger we eta gitu kan. Kenapa? Karena kita tidak bosan. Kenapa kita tidak bosan? Begitulah ketika ada pekerjaan yang kita ulang-ulang itu akan semakin menguatkan di memori kita. Kalau dalam bahasa ilmiahnya namanya repetisi. Repetisi itu pengulangan itu akan menguatkan di memori. Model tuang Bu, tuang kan unga poe nya, unga poe tuang sangu Pak 3 kali. Matak begitu tuang bubur can panggih jeung sangu anger we can dahar. Ya, naon sababna? Sabab dina otak dina memori etos napel. Lamun can dahar sangu mah nya ge leupeut jeung bubur anger we. Kenapa? Karena disetting di otak, karena dia diulang-ulang begitu. Pak sebetulnya mah lamun bojo diulang-ulang moal bosen. Ya,
naon da eta keneh atuh ya. Nah sabararosan pamajikan teh kamari eta ayeuna eta, padahal justru karena berulang itu akan membuat kita lebih kuat di memori. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, inilah kuncinya. Ini yang akan saya terangkan sebetulnya sudah diulang-ulang oleh kita. Tapi kenapa Bu? Ini sebagai kecas aja, sok dicas. Dah HP ge unggal poe dikurang dipakai banyak. Kemudian begitu lobet langsung dicas deui, begitu lobet kita cas lagi. Sama hidup kita juga, kalau tidak banyak dicas kita bisa lobet Pak hidup ini. Apa? Pertama ini, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan, Inna awala ma yuhassabul abdu yaumal qiyamati sholatuhu. Ini udah dengar hadis ini kan? Sesungguhnya pertama kali yang akan dihisab oleh Allah pada hari kiamat adalah sholatuhu, sholatnya. Fa'in soluhat, jika sholatnya baik, benar soluhat itu Pak, Bu ya. Kemudian qad aflaha wan jaha, maka orang ini akan bahagia dan sukses. Itu aja, barometernya begitu. Lamun hirup teu bagja jeung teu sukses eta teh aya nu teu beres dina salat. Kartos banyak enteng sakitu we. Ustaz abdi asa teu bagja wae hirup teh, tah benerkeun salat. Dalamun salat bener mah jaminan pain soluhat qad aflaha wan jaha. Ini dua diulang-ulang oleh Rasulullah. Yang pertama aflaha hayya alal falah, Pak. Yang kedua wan jaha, ini adalah apa? Dia sukses, dia bahagia. Jadi lamun rudet tuae aya nu can beres dina salat. Sakitu we heula. Tong ngaharulang gitu Pak. Ya. Nah, ieu teh cenah Ustaz abdi teh meni asa kieu we cenah hirup teh asa loba masalah wae, asa hirup teh kieu teh beres-beres wae. Sok da moal ka mana? Rasul mah tinggal Pak hebat menerangkan hanya dengan satu variabel, bereskan dulu sholat Anda. Fa in soluhat maka dia qad aflaha, pakai qad itu artinya yakin itu. Yakin. Kalau tidak pakai kod itu artinya ada kemungkinan bahagia dan ada kemungkinan tidak. Tapi kalau sudah pakai kod itu takidul makna, itu yakin itu. Wanjaha sukses. Wa in pasadat. Nah, baru oleh Rasulullah beliau memberikan solusi lagi. Apa? Jika sholatnya rusak, faqad khaba wa khasira. Maka dia tidak akan bahagia dan dia gagal hidupnya. Upami nu ieu mah aflaha wan jaha, nu ieu mah wa qad khaba wa khasira. Nu ieu mah gagal dan dia tidak mendapatkan kenyamanan di dalam hidup. Kenapa? Karena sholatnya pasadat. Pasadat, sholatnya ada yang rusak begitu. Ah Ustaz tos ngajamin gitu, lain tos ngajamin pan keur diajar. Ya. Kenapa? Karena tidak ada jaminan Bu, walaupun dia itu seorang yang ahli ilmu, kalau ternyata dalam kehidupannya tidak mendapatkan kesuksesan dan kebahagiaan, berarti aya nu kudu diberesan dina salatna. Sakitu we ayeuna mah kieu Bu, tong ngukur puluhan tahun. Poe ieu we cobi Pak, sapoe ieu ti subuh nepikeun ka ayeuna, cing bahagia teu? Kan? Nya dinten ieu we heula entong jeung nu kamari jeung nu isuk. Ayeuna we heula poe ieu cing Pak ti subuh nepikeun ka ayeuna bagja teu. Tah lamun ibu bagja teu kudu ka mamana berarti beres. Nah Ustaz abdi mah keureuhen. Tapi hirup bahagia. Ya enggak apa-apa karena istri yang head itu kan dia dikecualikan begitu kan. Karena kebahagiaan di sini itu menggunakan kalimat palahun Pak, menggunakan kalimat hayya alal falah. Ini menunjukkan bahwa emang tidak mudah memahami hidup itu. Nah, orang teh joregreg ya hate teh. Oh nya alhamdulillah sukses. Sukses itu artinya apa? Anda tidak mendapatkan keruwetan di dalam hidup.
Lain gede bati sukses mah. Lain gede bati. Bisi bapak poe ieu dagang gede batina alhamdulillah sukses. Tapi dengan besarnya laba itu mendatangkan keruwetan enggak? Kalau ternyata sedikit tapi dia nyaman, itu berarti dia sudah pakodin jaha, dia sudah sukses. Saya ambil contoh begini Bu, saya sering kali kasih contoh. Ini air Pak sakit. Cai sakit. Itu siga saeutik, tapi lamun beuteung keur teu butuh mah anggar we teh diinum. Ya, walaupun ini 1 gelas gini, tapi kalau ibu bapak lagi butuh satoran lain satoran, sagalon ge diuyup kabehanana. Kita terus ambil lagi. Kenapa? Karena perut lagi membutuhkan. Tapi kalau perut tidak lagi membutuhkan, walaupun air ini segini, itu nggak bisa diminum. Tah eta disebutna injaha nu kitu teh. Jadi najaha itu adalah Allah memberikan sesuatu porsi menurut ukuran yang kita terima. Ieu nyaman sakit. Poe kamari Bu menang bati 200.000. Poe ieu 50.000. Nah asa cukup nu 50.000 dan nu kamari mah 200.000 asa rudet eta bedana. Nya. Malahan dinten ayeuna mah Ustad abdi teu gaduh bati tapi ningali budak balalager salat ngeunah kana hate tah eta Pak. Inilah ukuran kenapa oleh Rasul seperti itu. Udah beres ya. Biasa ngukurna teh disebut teh diagnosa psikologi nu kieu teh, ngadiagnosa psikologi. Tanpa kita sadari kita sudah mendiagnosa kehidupan kita, begitu. Bae teh asa loba masalah nu teu beres. Coba beresan heula geura salat. Nya. Sakitu. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyatakan bahwa di lanjutan hadis itu Rasulullah menyampaikan paidin taqoso min faridotihi syai'un. Jika di sholat, pertanyaan tadi saya bunten Bu, yang tadi sholat apa? Yang kata Rasulullah wain soluhat wain pasadat sholat apa? Sholat wajib. Sholat wajib. Da imah can nerangkeun sholat sunat, sholat wajib Pak. Jadi engke kahirupan jami diukur kumaha sholat wajibna gitu kan. Sampai dalam hadis itu kan begini. Apabila wa inin taqasya min parodatihi syai'un. Apabila kata Allah ternyata di dalam sholat wajibnya itu ada yang tidak sempurna. Intaqasya teh ada sesuatu yang tidak sempurna. Bukan tidak sempurna rokaatnya. Bukan tidak sempurna rokaatnya Pak. Anu tinu 4 jadi 3, anu tinu 2 jadi 1 sanes. Tapi painin taqoso syai'un min parodetihi artinya apa? Apabila dia lengkap melakukan sholat wajib, tapi hasil sholat wajib teh ternyata tidak berpengaruh anu tadi. Aya kurang ieu teh geningannya nu tadi teh Pak teu maksimal Bu geningan nu tadi teh, apakah dia kurang khusyuk, apakah dia mungkin kurang konsentrasi dan sehingga berefek terhadap kehidupan kita, tidak melahirkan kebahagiaan yang tadi dan kesuksesan, ada kekurangan-kekurangan. Maka Allah faqalallahu azza wa jalla wa qala rabbu azza wa jalla, Allah menyampaikan unduru, lihatlah oleh kalian, li abdi, untuk ataupun kepada hambaku, apakah ada minta tawiin dari sholat sunatnya. Nah ya gambar Bu, ini di mapping oleh Rasulullah langsung begini, cekalo teh. Iya Bu, iya hamba kaula itu sholatnya tidak sempurna nih. Kemudian Allah tidak langsung mengeksekusi karena dia tidak sempurna. Engke ibu bapak lamun urang sholat wajib tenimbulkeun bagja jeung sukses, engke katulungan ku sholat sunat. Gitu eta teh. Jadi hebat Nabi mah, solusina hebatnya. Model ibu nitah eureun budak nyoo HP sok solusina naon kitu. Ulah ayeuna budak eureun eta teh ade jangan banyak pegang HP, dicokot HP-na ari eueuh solusi budak kadon ngahuleng. Kudu aya solusina heula. Lamun HP dicana ku urang, ibu rek diganti ku naon Pak? Ulah ieu geus dicokot ku urang budak teh teu nyekel HP, ari budak asup ka imah hulang-hulang kieu. Bunda aku harus melakukan apa? Ngecicing cenah, ngahulang we. Budak teh bisa ngahulang Pak. Lamun rek dicokot HP-na bawa ku kudaan, minimal ka kebon binatang.
nya. Jadi we eureun nyepeng nu ieu mah ieu dicokot ari budak daya solusi. Karena apa? Karena di anak itu cuman ada dua, simple. Kalau dia dilarang A, maka solusinya apa? Teta budak. Ya, adek jangan main ya. Udah diam di rumah, sok di imah rek naon. Rek di imah rek naon budak. Ongkoh ulah keluar ari geus di imah budak ari budak ulang-ulang. Mata usah alhamdulillah pun anak masina. Ayeuna alhamdulillah di subuh nepikeun ka magrib ngahulang we cenah. Lain alhamdulillah atuh eta mah. Ieu budak meureun tengar kalongeun sagala dicarek eueuh solusi. Jadi we kitu ngahulang ari pikiran urang mah kitu, Pak. Jadi begitu. Nah, ini Rasulullah itu hebat, Pak. Rasul itu hebat. Kalau saya katakan beliau itu apa ya? Sebagai problem solving ya. Ya. Kata Rasul, kata Allah, tinggal di sana. Di antara hambaku dari sholat wajib yang tidak sempurna itu, apakah minta tawiin, adakah yang wajib ataupun yang sunat? Payuk malu ya, sehingga dia akan menyempurnakan min paroditihi daripada yang wajib tadi. Jadi dikieu ditamel jebret. Cing, saya simkuring nanos Pak. Ari namel gede keneh nu pokok gede tamelan. Contoh ya. Nih, ini saya ambil contoh nih piring Bu. Piring Pak, kalau bocel sakedik ditamel. Nah gitunya. Kumaha lamun bocorna segede kieu. Ieu tengahna segede kieu bocorna ditamel di naon? Beda, namel mah lamun aya nu reungat di dia ya. Kemudian ini apa? Dia retak sedikit atau dia bocor sedikit lalu ditamel. Ari ieuna kohok malah ditamel ganti ku nu anyar. Ya. Ditambal itu karena ada ketidaksempurnaan walaupun masih bisa dipakai begitu, ya. Tapi lamun ayeuna piring jeung gelasna kohok geus teu bisa dipakai, lain ditamel ngaranna. Tapi apa? Tapi itu diganti. Sholat kita dibantu oleh sholat wajib atau oleh sholat sunat itu karena ada retak-retak yang membuat kebahagiaan dan kesuksesan itu terhambat. Yang pada akhirnya nanti juga akan hadir Pak. Cuman ada yang terhambat karena apa? Ada kekurangan. Nah inilah Pak yang akan ibu bapak sempurnakan di dalam memahami kondisi saat ini. Sabab naon? So ku ibu ku bapak, urang Pak ku sholat wajib tersibukannya luar biasa. Nya aslina sakapeung urang keur ngadagoan punya warung aya nu meuli rek sholat wajib bahasana ka nu meuli naon? Antosan sakedapnya da moal lila rek sholat heula geus dibejaan nu meuli teh geus moal pililaeun sholatna ge. Nya kan dibejaan heula. Kes nantosannya ke sholat lila da moal lila geus dibejaan cek nu rek meuli teh da moal lila sholatna ge. Tuh gitu kan. Jadi tidak ada retorika yang membuat bahwa sholat ini lebih penting begitu kan. Sehingga apa? Ya wajar Bu, tidak muncul kebahagiaan. Wajar Pak, tidak muncul kesuksesan. Kenapa? Karena Anda saja menganggap bahwa sholat saja sudah seperti itu. Udah ayat tamunya. Ayat tamu kan orang sok, orang kan dituntut di sana Pak. Bagaimana kita dapat memproteksi diri agar betul-betul sholat ini adalah sesuatu yang sangat bakal membuat kita sukses. Makanya kata Allah, tinggal tuh ayat sholat sunatna tuh, tong seur-seur teuing Pak. Saya akan mengungkap 3 rahasia sholat sunat. Tanya nu bakal mantuan hirup urang. Nya, sholat sunat ini kalau kita rutinkan, maka dia akan mendapatkan penyempurna dari sholat yang sudah dia lakukan yang wajib. Atau namanya kan sholat wajibnya. Beres banyak. Cobi ayeuna, pikiran jeung hate kumaha ayeuna. Sok tanya kana diri. Mun galau wae teh masalah dina sholat. Urang mah blas we Pak, matak tinggal. Ciri jelema nu bagja mah naon? Hiji sarena tibra. Ade lamun aya nu sare tibra bagja teh. Matak nu gelo mah talibra.
Loba masalah nu ge mah tuh. Nya ada bahagia pangijeng jelema jo serenge seuri. Niresep teh. Urang mah aya teh seurina nu ge mah jo serenge gitu kan. Diinget-inget sare di mana wae tibra nya. Ngagoler namanya si guri ngalangkung dina trotoar ngagoler nu gelo salaki pamajikan duaan bari dibuligir nembe di jalan di ditu. Talibra can jam 8 geus tibra. Urang mah ayeuna can tangtu bisa sare. Ya, ninggalin nugelo, ya Allah. Saya berkesimpulan begini. Oh iya bahagia ya hirup. Ya bahagia hirup. Make doa teh nugelo rek sarena. Kan? Apa hati mana henteu? Ya. Boa ibu jawab henteu, ibu apa hati mana sok sudon ah. Ya, buat ting doana leuwih apa manehanan tibatan urangnya begitu. Tapi kita lihat dia terkadang tidak terlihat apakah dia pakai wudu atau pakai doa, tidak, dibuligir sarena ge Pak. Dia terlihat di sana di pada stopan ngagaloler we. Nisigana teh nikmat luar biasa. Kenapa? Karena dia sedang mendapatkan kebahagiaan. Ustaz eta geuning kan teh salat. Kan saya sedang menerangkan orang bahagia. Iya mah urang mah make salat itu mah teu make salat wae gitu. Manya eleh kudu kitu atuh. Nya urang mah kudu leuwih sampurna nu itu wae teu make salat tibra sakitu. Manya urang sakitu sok salat batar teu tibra wae atuh. Ya. Jadi yang pertama adalah apa? Yang pertama adalah apa? Tidur nyenyak. Awas, indikasi orang bahagia itu dari tidur. Makanya Nabi dalam hadis riwayat Imam Tirmidzi, aku tidur tidak lama tapi aku tidur nyenyak. Begitu kan? Ada kudu lami-lami teuing, Pak. Nu penting naon? Tibra. Ya. Mata kerjumahan kan seueur nu anu barobo bapak-bapak eta teh barahagia eta teh. Bahagia. Puguh atuh rek teh bahagia kumaha apanya? Tos ibak urang ka masjid ngahulang nyepuguh atuh. Uih tidinya teh panjorowog tuangna teh bahagia teh ya eta teh. Nah begitu. Yang kedua, orang bahagia itu lincah. Wah, lincah Pak, gerakannya lincah. Kalau orang tidak bahagia, itu gerakan tubuhnya tidak lincah. Ya, sebuah acolok-acolokan gitu. Niresep ninggal istri teh, aceleng-acelengan we, teh teh keur bahagia Pak. Matuna cicing sina, tititah cicing mah balalawora, riut engke Pak. Jadi ninggal bojo teh aceleng-acelengan, niresep, bahagia. Teh kaop ningali supermarket ngaceleng. Berarti bahagia eta teh nya. Begitu. Jadi ada gerakan gitu kan. Orang bergerak kan bahagia. Kalau orang tidak bergerak kan tidak bahagia, Pak. Dia tidak bahagia. Kan kenapa dia tidak bahagia? Karena dia tidak bergerak. Jami mamun usik bahagia, gitu kan? Yang ketiga apa? Dia tersenyum di saat ada yang membuat dia tersenyum. Ciri nu bahagia mah di mana dia tersenyum di saat ada yang membuat dirinya tersenyum. Eta bahagia. Ini secara ilmu jiwa dulu, bukan secara syariat beda lagi. Bahagia seperti apa? Jadi Bu, seuri Pak di mana aya pika seurieun? Teh bahagia. Sakitu pika seurieun teu seuri ieu mah. Kieu kan riweuh atuh eta teh. Mama ieu teh pika seurieun bodor, dayang seuri kitu. Kan riweuh eta teh Bu eta atuh sok gerang ibu da urang da hariwang nya coba caroge di kitu itu sakitu ieu teh keur susurian gergeran itu kieu we aya naon si bapak ieu cenah nya oh iya bermasalah nya berarti ada kebahagiaan yang terenggut sok begitu dan dia akan tersenyum di saat orang lain sedang diam semuanya. Nya ari keur sareuri geura jempe ari tanpa areureun jo seuri we berarti dia kebahagiaannya terenggut nya sok ayeuna Bu panpa ari keur seuri bareng mah urang ge ngeunah nya seuri bareng begitu geus areureun seurina teh urang jo seuri we sorangan cing kabayang ieu jami naon. Nah begitu jadi ini secara anatomi psikologis kalau menurut Allah kebahagiaan itu akan tercermin dari konsep-konsep hidup dirinya. Makanya kata Rasulullah, lihatlah sholat sunatnya. Sok ditinggal sholat sunat naon. Yang pertama, ada 3 sholat sunat yang akan menutupi sholat wajib kita. Malahan itu akan lebih luar biasa kalau menurut saya.
Bahasa saya rutinkan yang ini. Yang pertama adalah apa? Man sabar. Barang siapa yang dia sabaro pakai sa, menjaga isnatai asrota rokatan, 12 rokaat dia itu minas sunnati, dari sholat sunat, banallahu baitan fil jannah. Orang ini akan dibukakan, orang ini akan dibangunkan oleh Allah pintu surga. 12. Dalam hadis riwayat Imam Muslim itu dengan bahasa mamin abdi muslimin. Barang siapa seorang muslim, seorang hamba muslim yang dia itu rutinitas melakukan yang 12 rakaat dari sholat sunat minta tawuin, maka oleh Allah badallahu lahu baitan fil jannah, oleh Allah akan diberikan dan dibangunkan pin ataupun apa, surga, rumah di surga. 12 Pak. Disebutnya sholat naon? Ban? Eta ku Nabi dijelaskan Nabu jeung jumlahna Pak. Dina hadis riwayat Imam Muslim diterangkan jumlahna, dina riwayat Imam Tirmidzi dijelaskan tinu 12 teh salat nu mana wae. Awas tong dianggap enteng. Ieu teh disebutna salat rawatib. Salat rawatib dan nuturkeun salat sunat. Makanya dijelaskan nu 12 teh da ustad nu mana wae. Arba'atu rok ataupun arba'u rokaatin, 4 rokaat qabla duhri, ya 4 rokaat qabla duhri, wa rokaatani ba'daha, 2 rokaat saatos lohor, 4 sate acan atosna 2, jadi sabariji genep etang tah nya ye. Dacan lohor nabu kan tadi keur nyampurnakeun salat lohor ye. Salat lohor urang bilih teu sampurna, aya naon nu ngaganggu kahusuan. Engke saur Rasulullah tinggal saur Allah tinggal di salat sunatna aya teh nu kahiji ngabantuan salatna hiji rawatib qabla duhur 4 bada duhur 2. Itu yang sahih ya. Dalam riwayat Imam Tirmidzi. Kemudian yang kedua wa raqataini ba'dal maghrib, 2 rakaat ba'da maghrib. Lamun dijelaskan ku Rasul 2 rakaat ba'da maghrib berarti tong migawe qoblana sakitu we. Kartos deh. Kalau Nabi kan udah menjelasin 2 rakaat ba'da maghrib berarti tidak ada qoblanya, begitu. Ya. Jadi maghrib mah atos we, tos adan komat we. Langsung naon margina margi rawatibna dibada, begitu kan. Beda lagi dengan duhur. Kalau duhur mah Pak tos adan daguan heula, naon sababna? Karena dia ada jeda untuk qobla, itulah bedanya. Ngan ayeuna mah jadi ungah salat aya qobla. Nah begitu. Nah tapi harus ditelusuri apakah sholat itu yang mana gitu kan ya. Kenapa? Karena ini kan udah jelas Bu 12 rakaat. Berarti 12 temenang leuwih, temenang kurang. Lamun mereka lakukan 12. Nanti di riwayat lain ada yang 10. Ada yang 10. Yang 10 itu adalah qobla dan ba'da duhur 22. Ini secara fikihnya. Nanti secara psikologisnya seperti sabariji tah 10 Pak nya. Kemudian warok ataini ba'da atau qoblal fajri 2 rakaat satu acan subuh, jadi we 12 jumlahna. Kumaha lamun bade 10 tiasa nu mana qobla duhur 2 bada duhur 2 bada maghrib bada isya qoblal fajri sebelum subuh. Tapi ada yang spesial dari yang tadi, ada yang lebih spesial di rawatib tadi disebut nanti, ini disebut dengan golden sunnah. Ini adalah emas. Apa? Rokatani qoblal fajri khairun minad dunya wa bafiha. 2 rakaat sebelum subuh itu tidak pernah ditinggalkan karena dia lebih hebat daripada dunia dan isinya. Tayata disebutkan naon? Spesial golden namanya. Jadi labuna anu sanesna teka badanan ku urang qobla subuh mah tong dikantunkeun. Naon margina? Emas eta mah Pak. Wayahna ye nya lamun nuju balanya nuju usaha Pak ye
Urang keur sibuk-sibukna kemudian qobla subuh kakantun lebar batin nu eta moal leuwih gede tibatan ieu sakitu we eta bahasa psikologisna matak Nabi mah hebat ieu da usah datu da lebar dikersakeun salat subuh teh nu meuli loba ngagelak banyak dikersakeun subuh teh Bu naon urang naon wae dibabarikeun gitu diuji ku Allah sok eta tah 2 rakaat da teu lila henteu naon sababna eusina wa ma khairun minad dunya wa ma fiha makanya Ibnul Qayyim menyebutnya ini disebut dengan golden emas itu jadi ada 2 rakaat emas yaitu qobladu atau qoblal fajri sakitu Pak. Jadi orang katulungan tah sholat wajibnya kunaon hiji ku sholat rawatib 2 rakaat gitu ya Pak begitu kan jadi udah aja karena emang udah dibatasi ini kan disebutnya mansus ini ada udah dibatasi oleh Nabi udah jumlahnya sekian di mana saja tempatnya jadi tidak ada pikiran-pikiran untuk bertambah kalaupun berkurang harus pakai dalil dan kalaupun kita mau dipakai di tempat yang mana tidak boleh karena oleh Nabi sudah diterangkan begitu kanggo naon Ustad pan tadi hoyong teu bumi di surga hoyong bisi we keur mah di dieu ngontrak atau ulah nepikeun ka di ditu wae ngontrak di saruanya atau minimal di dia ngontrak di surga mah atuh asli nu urang gitu nya tah urang teh katulungan ieu teh Pak matak sursim kuring tadi ini kenapa rahasianya seperti itu ada orang yang sampai meninggal dunia dia tidak punya rumah Bu ini ka ditu ka dieu tapi bagja naon sababna salat sunatna can pernah kakantun bagja naon digentosan ku Allah ke di surga imah bae percaya rek henteu ge da jalmi anu tara ngaji mah Pak jeung nu teu percaya kana akhirat ngomongna teh cenah katipu kitu kan bari manehna ge di ditu cantang tu meunang di sarua seperti orang yang mengatakan begini dari mana Anda percaya bahwa akhirat itu ada kita tinggal balikan aja dan dari mana Anda juga tidak percaya bahwa akhirat itu tidak ada nah leuheung mun ayang kete di akhirat teh surga kumaha mun eueuh ana tinggal balikeun we kumaha mun aya nya urang mah teu rugi banyak dina ayana urang teu rugi dina eueuhkeun bae da keur urang keneh lamun bener kadinya ngukurna tapi orang itu sengaja diobrak-abrik supaya apa supaya orang tidak senang terhadap ajaran begitu aja itu yang pertama ya Bu ya paham ya Bu ya jadi ini mansus namanya mansus itu diterangkan oleh Nabi 1 jumlahnya 2 di mana tempatnya artinya kalau ingin rumah di surga maka oleh Rasul diajarkan biasakeun sholat rawatib tong dikantunkeun minimal qoblal fajri mah eta mah emas sakitu we minimal eta Pak pilih bapak nuju sibuk ibu nuju sibuk siang komonya di 4 jeung 2 dinya dikersakeun di tengah poe Pak nya dikersakeun tengah poe 4 jeung 2 dinya hari subuh gerak qobla ngan 2 dipanya subuh mah jeung salat lagi nu wajibna 2 salat lohor mah nu wajibna 4 can qoblana 4 badana 2 cek urang teh kieu padahal urang balikeun we cenah nu subuh ka dieu teu bisa eta teh da tos ti dituna justru kenapa karena ketika kita sholat duhur itu jantung sedang diistirahatkan karena kita dari pagi itu rutinitas pekerjaan si jantung ku Allah pi urang istirahat dan cara mengistirahatkan jantung dengan cara apa sholatna diperbanyak di waktu itu upami subuh mah Pak kacang lamun dina basa Sunda mah naon jadi luas kan dia kan lagi tidur gugah gitu matak sholat lagi 2 gitu nya tong dikieukeun cenah mending keneh subuh we 4 cenah nya sok aya 2 wae hararese komo lamun 4 eta we qoblanya juga sampai seperti itu paham ya satu ya Bu ya Pak ini poin pertama poin yang kedua sholat apa? Fil insani di manusia itu kurang lebih ada mi'atu salasin wasituna ada 360 mipsolin sendi setiap manusia itu memiliki 360 sendi Pak ya kenapa? Ibu etang, bapak etang, diurang aya sabari sendi 360 sakitu we. Berarti Nabi hebat. Yang sendi-sendi ini
Kata Rasulullah, an yatasaddaqu, dia bisa bersedekah pikulli mifsalin, pada setiap satu sendi. Jadi sendi itu bisa bersedekah. Satu sendi harus disedekahkan. Untuk apa? Untuk membuat ini rasa syukur kita kepada Allah. Itu orang teh ku Allah ting digerakkan gitu, bisa kieu Pak, tinggal bisa kieu coba. Lamun ayeuna sendina teu ayaan. Jararak jereg gue jelema teh karenya. Tinggal ibu ngaos tinggalin nangunyar ngalelep gitu. Matak susim kuring ibu-ibu mah dipoto wae aya 18 gaya. Dipoto teh ibu-ibu teh tina sendi karek 18 aya 360 eta teh sendina teh. Bapak-bapak mah mun dipoto ngan 3 gayana. Nya mun ibu-ibu 18. Matak ibu-ibu mah Pak aya nu dipoto nepikeun ka asup kana ieu kana bangku bakating ku beak gaya. Kete terakhir nanti sisi walungan selfie jubrag gue eta gaya terakhir. Dari 360 sendi kata Rasulullah pikulli mifsal, di setiap sendi dia bersedekah. Wa tujzi'u, dan cukup dia itu rakaatani, 2 rakaat minad duha. Jika Pak tiap sendi sodako hiji. Saur Nabi cukup salat duha 2 rakaat sarua jeung ngagerakeun 360 sendi. Saya tanya, salat duha jam berapa? Kan? Dina waktu duha. Nya salat duha jam sabaraha? Dina waktu duha. Waktu duhana jam sabaraha? Nah, mulai para ulama menyebut, ada yang menyebut dari jam 8 sampai jam 10, ada yang menyebut jam 8 sampai jam 10.30, yang penting berada di durasi itu. Kenapa? Karena sendi dan otot manusia pada waktu itu, kalau dia didiamkan, itu akan bermasalah. Kayak hadis Nabi, punten Pak, kayak hadis Nabi, ada orang yang dia gular-goler di masjid waktu digawe. Jam 8 pagi ada orang yang gular-goler di masjid. Ku Nabi, kenapa Anda kemudian cuma tidur-tiduran di masjid? Lalu orang itu menjawab, ya Rasulullah, saya punya masalah yang sangat berat. Masalahnya kamu apa? Katanya, saya punya hutang yang belum lunas-lunas. Kata Nabi, tah ieu doana. Eta teh dina waktu duha, Pak. Atau orang ini ngegular-gular nanti dina waktu duha. Mata cek Nabi, mah bisa dina waktu duha mah kudu gerak. Kudu gerak. Kenapa? Karena kita membutuhkan, lihat rata-rata orang bekerja di waktu apa? Duha itu rata-rata. Kasawah jam sabaraha sumangetna. Eta jam sakitu. Ibu kamana? Sok jam sakitu. Salah leger kene. Barudak diajar jam sakitu seger kene. Disinilah ternyata kata Rasulullah, sholat duha itu dapat membuat 360 sendi digerakkan dan bersedekah. Berapa rakaat? Cuman 2 rakaat. Walaupun ada riwayat yang lain sholat duha boleh 2, boleh 6, boleh. Nah, atau boleh 8 ya? Iya, 4, 8. Ini kenapa? Karena oleh Rasulullah sudah dijelaskan seperti ini. Sampai Bu, ada hadis yang luar biasa. Ini hadisnya luar biasa Pak. Kata Rasulullah, manis tamaro. Barang siapa dia itu, dia rutin sholat duha, pi sholati duha, dalam sholat duha, gupiro lahu min dan bihi, dosanya dihampura ku Allah, min zahmil wadi'ah minal mahid, seperti dia buih di lautan. Dosa badage ku sholat duha mah dihampura ku Allah. Tak jantan ku babu, Pak. 2. Kenutupan wajib nu tadi rutinkan sholat duha. Walaupun ada yang menyampaikan begini, anu sok sholat duha mas najol babari beunghar. Aya apa dugikeun ka ayeuna ngojek we. Rutin duha nama. Bukan begitu cara memahaminya. Tidak ada sholat yang orang membuat kaya, tapi dalam sholat orang boleh meminta rezeki begitu. Masalah beunghar jeung teu urusanana, tapi dia sudah ada kebahagiaan, betul kan? Sok ibu bapak tos sholat duha, assalamualaikum, geus ngadoakeun bojo, geus ngadoakeun saroge, geus ngadoakeun budak, geus ngadoakeun keluarga, bunga hate tah. Nya, alhamdulillah ya Allah, abdi enjing-enjing ieu tos ngadoakeun kulawargi sadayana. Eta nu disebut qad aflaha teh gitu.
Cing, dua apanya? Nah, ini yang saya dua deh, sok we. Bapak-bapak gitu naon? Wih di mana 2 rakaat sholat duha. Ya, rutinkeun heula. Nya ulah eleh ku batur nu tara ngaji. Nya, urang mah ngaji we habeuna. Ari amal ku batur wae. Cik urang teh keun bae atuh pepeurieun mah batur teh siga urang, nya urang-urang we teh siga batur kitu we atuh Pak. Ya, karena apa Bu? Karena ini mudah, tapi menjadi susah karena banyak pertimbangan. Da jelema mah kudu diterangkeun heula pahalana. Sampai dalam riwayat yang lain sholat duha juga sampai kata Rasulullah, maka oleh Allah banallahu qasran bil jannati min dahabin. Orang ini akan dibangunkan istana di surga dari emas ku sholat duha. Ku sholat duha. Tah bilih ayeuna urang gular-goler di dieu teu puguh tempatna, rutinkeun sholat duha ke di surga tah aya. Nya. Ieu mah nya di dieu gular-goler teh para ruguh di mana wae. Geranya amal soleh teu boga atuh jadi rugi 2 kali. Rugi 2 kali. 2 apa ya nya? Sok, hiji ibu rutinkeun rawatib, 2 rutinkeun duha, yang ketiga an Bilalin dari Bilal. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan, inna qiyamal lail, sesungguhnya salat tahajud ini adalah da'bud minas sholihin qablakum. Kata Rasulullah, salah satu pekerjaan orang-orang soleh terdahulu itu adalah apa? Salat tahajud. Salat qiyamul lail mah tahajud mah Pak bukan syariat zaman Nabi Muhammad saja. Sebelum Rasulullah ada pun salat tahajud mah tos aya. Itu sudah ada. Kenapa? Karena salat tahajud ini sampai diterangkan oleh Allah dalam Quran, dia itu akan mengubah apa? Ya ba'asu maqaman mahmuda. Dia akan mendapati tempat yang sangat mulia. Sampai kata Rasulullah, wa mawaddatan minal wadi mina anil jasad. Nujami sok salat tahajud mah ku Allah dijaga jasadna tina panyakit. Wios aya panyakit ge, nu penting mah teu gering. Nya, da panyakit mah sadayana ge aya. Nang ku Allah dipangjagikeun. Dugikeun kaya jalmi ririwit tapi panjang umur. Aya jalmina teh ririwit tapi panjang umur. Unggal wengi tahajud teh ku Allah dijaga eta teh Pak. Nya. Aya ieu mah teu ririwit nang ponok. Ponok umurna nya teu gering heula. Naon we panjang aya teh nu nyababkeun ponokna teh. Kan kitu Bu. Jadi Bapak-bapak Ibu-ibu, jadi kata Rasulullah, hadis dari Bilal, yang pertama adalah salah satu akhlak yang dari dulu sudah ada, sholat sunat dari dulu sudah ada tahajud. Tahajud Pak, tahajud mah tika pungkur. Kemudian yang kedua waman hatun ya minasyar, ku tahajud mah kahalangan. Jalmi lamun tos tahajud kahalangan rek migawe goreng, sok kita tinggalnya. Betul kan? Pak karaos teu Bu? Lamun tos tahajudnya rek balanya rek nyokot jadi terjadi era tadi geus tahajud tuh. Ya. Kemudian watakfirun lisayat, dan itu akan mengampuni dosa orang yang banyak. Lamun dosa jalmi dihampura ku Allah bagja geus. Cobi Pak, Bapak bangun nih, Bu, Ibu bangun jam 3:30, terus sholat tahajud, dete loba lah, paling ge 11, ya tete panglobana 11 teh, nya, lamun teu kabujeng 2 tambah 1 kan aya. Namun teu kabujeng deui 4 tambah 3 kitu tapi da moal 15 menit prage Pak. Lamun gugah 3:30 salat tahajud paling beres jam 4 ge. Beres jam 4 ge. Eta teh jam 4 teh eta teh geus sagala eta teh doa teh geus pinuh kabeh unggal sujud. Jeung nu di pentana teh eta we kabeh hayang beunghar. Nah, beres Bu Pak ya. Kita udah beres nih tahajud. Nah, hati teh tenang Pak. Di bunga teh hati nyage kamari boga dosa ditutup ku tahajud wengi ayeuna dah hati ni bunga laras panjang nu tadinya
Saur Rasulullah lamun sholatna bener bakal bagja, da bagja nge sholat mah Pak, terutama sholat sunat nya. Tos sholat sunat mah bagja kana hate teh. Ustaz abdi mah henteu cenah. Teu bagja abdi mah cenah. Berarti aya masalah. Nya. Dari hadis lagi sapertos kitu. Dan ini dia bangun. Bangun di saat orang tidur kita bangun. Lalu kita berdoa kepada Allah, nikmat sekali. Makanya kata Imam Ibnu Katsir, kalau Anda tidak mampu tiap malam, maka minimal dalam 1 minggu Anda ada bangun di 1 hari itu. Minimal saminggu sekali. Lamun teu mampu saminggu sekali, sabulan sekali. Lamun teu mampu sabulan sekali, 6 bulan sekali. Lamun teu mampu 6 bulan sekali, cewek dagoan taraweh. Ya, manya taraweh manteu pisan atunya, aya we sakali-kali mah taraweh mah. Pan eta teh eta keneh Bu. Nang ieu mah unggal poe teu mampu tah sakitu, dibiasakan ini mendapatkan qad aflaha. Dia akan mendapatkan kebahagiaan. Dan satu kata kuncinya adalah apa? Dari rangkaian 3 rahasia sholat sunat tadi, maka Umar bin Khattab selalu berdoa di dalam sholat sunat ini adalah doa yang dibenci setan. Itu rahasia nama. Jadi Umar mah lamun tos sholat sunat selalu berdoa yang doanya dibenci setan. Setan ini benci kalau orang sudah berdoa itu. Begitu. Ya. Jadi lamun ibu bapak tos sholat sunat ngadoa anu ieu setan teh ngewa gitu we. Jo ngewa geus setan teh jo ngaleos we ah setan ngadoa eta. Leos we kitu. Ari urang mah lain, anu ngewa teh lain setan. Ya, setan salat wae jo ngaleos we. Ya. Apa doanya, Pak? Apa doanya? Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Itu rahasianya. Dah sholat sunatna nama atos ibu ge biasa rawatib dilakukeun ku bapaknya ku ibunya. Pak, ku bapak ku ibu rawatib 2 unggal dinten dilakukan, sholat tahajud alhamdulillah, sholat duhanya lumayan punya teu unggal poe ge aya we sakapanggih-panggih nanya. Tapi ada yang dirahasiakan apa? Setan benci kalau dia berdoa di akhir sholat sunat, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah, aku meminta kepadamu agar kami husnul khotimah. Ini yang dibenci oleh setan. Setan mah teresepeun lamun hamba Allah ngadoa hayang husnul khotimah. Da setan mah resepeunana lamun hamba Allah teh dia mati dalam keadaan suul khotimah. Itu yang dicintai, yang disukai oleh setan. Mata bapak-bapak, ibu-ibu, muntos rengse sholat sunat, dina sujud, sisipkan doa yang tadi. Kalau kita lupa di dalam sujud, beres sholat, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah, aku meminta kepadamu agar akhir hidup kami ini endingnya positif. Itu badai naon deui sok Pak. Punten ya. Ngabere malo bage ari akhirna jadi goreng mah naon. Da kuncina mah di akhir. Hirup mah di dinya we. Nya. Eta geuningan aya nu ngabunuh 1100 teh aja. Begitu dia meninggal dunia, cek Allah ka surgakeun. Kenapa? Karena orang ini endingnya terakhirnya husnul khotimah. Eta hesena teh Pak. Ieu nu dibangun ku urang teh eta. Jadi rengse netepan sunat ngadoa. Ustad ieu wajib henteu ngan Umar mah biasa gitu. Saya tidak menyebutkan ini wajib doa itu, enggak. Cuman kenapa tidak berdoa itu? Ya dah bebas ngadoa apanya dina sujud. Sok Bapak Ibu ngadoa. Tos dina sujud subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir rek doa naon? Rek doa naon di dinya? Bebas mah enggak rek doa naon ge. Kenapa tidak disisipkan doa yang tadi? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ngeunah kana hati. Bagja. Kita tolong oleh doa dan sholat sunat di dalam doa atau doa di dalam sholat sunat tadi. Cuman itu Pak rahasianya Bu.
banyak eta sakitu gini kan bari doa lagi geus apalnya dan sok poho we di mana ternyata di sana kuncinya ya salami ieu urang lamun ngadoa dina salat sunat naon Allahumma rzuqni ya Allah cing babari duit abinya cing babari rezeki kadinya Pak lolobana mah tapi ada yang ternyata rahasianya Allahumma ini as'aluka husnal khatimah. Saya kira itu ya. Biasakan tilu sholat sunat iya, biasakan dalam sujudnya kita berdoa yang tadi. Mudah-mudahan Pak, iya mah bisa nulungan amal orang ke dina poe kiamah. Insya Allah enteng tapi tinggal diaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Cekap sakitulah sajamnya tong lami-lami teuing. Ya, da tos kikieuan. Terus iya, insyaallah nanti kita bertemu kembali. Ibu bapak sadayana mugia sarehat sadayana. Pasihan ku Allah anugerah oge digampilkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.